digawe mah babari nu SMA neangan jodoh. Babari neangan jodoh oge lamun rek niat mah ngan suama teh niat we. Ke balai gisat-gisat salana we terus ti tadi. Lain rek digawe eta mah rek pamer pingping. Digawe mah bener we tingalikeun usuk. Nyabutan bibit ngerah alus parena. Ulah kitu suha, ieu teh diajar. Oh nya tadi ajar paribasa teh diajar. Teh bisa-bisa da sukan gaweana bari keparuhun ngalian lalaki liwat. Pak, digawe mah ulah diajar kudu geus bisa bener. Pual ngarep ngerakeun, jeung ngerakeun suha paribasa loba nangtung cek nu bogana teh. Kudu khusus teh digawe ulah loba ka itu ka dieu panona. Ieu mah ieu digawe teh di papagahan babarian nger. Suha, ye oge fokus digawe mah kulantaran jero ieu na sieun ti lelet. Boro-boro jero deh kieu. Tuh tingali jero kieu ti lelet. Alasan itu tadi nih sakit talana we lain buku gawe teh ting baner. Kumaha suha we ah. Tadi buruhan mah kudu ngeureun kulit teh. Pan ieu mah mantuan. Mantuan paribasa mantuan beredet mah hayang we. Mana talina atuh Tah meunang tali hiji. kaloba. Sonok eta mah hayang nu panjang. Da piragi segede kitu dari pulilitkeun. Paribasa tali hayang nu panjang, dibere nu panjang, hayang nu gede, dibere nu gede, hayang nu mojeuhna. Tak si utama mah aya baregna mun di papagahan teh, nemal wae. Aya we keur ngajawabna teh. Kumaha suha. Lain kumaha suha digawe teh cing bener. Kayak dipocot digawe teh bener mah. Datang we kita KDM, cek KDM teh digawe kita bener boro-boro hayang mere duit cenah. Henge teh. Ade henge. Oh nah atuh lincing bener. Iyalah. Eta nalian ti tadi nalian teh cing bener ieu dikitukeun tali tepakan boona teh dikitukeun ratakeun. Aing mah digawe teh kabeneran pisan. Nanaon ge diempuk. Eta geuning tanahna lobakena sisina. Kan digoyang-goyang dikitu-kitu. Ieu tah. Mah hade saku aing mah dilelepkeun dira kacing irgasina. Nah, teh bener digawe teh kitu papa teh. Geus teh cicing digawe teh bener mah. Suha digawe mah babari nu SMA neangan jodoh. Babari neangan jodoh oge lamun rek niat mah ngan suama teh niat we. Paribasa jodoh, paribasa jodoh, payung teh. Aing naksir bangkong.